Naon hang? Naon? Rek ka mana Pak? We subuhan geus nyamper. Kaluman euy. Kaluman. Kaluman. Geus lah di dieu jeung urang nya. Sing di saung lah. Kita mimpi euy sore mah. Nyur ngimpi naon, Bah? Opat basuh awewe tahun calana. Basuh calana. Basuh calana. Alah, engke kade ulah diobrolkeun kitu mah nya di video ye. Oh, cicok. Naon atuh? Basuh basuh kumaha ieu teh? Ah, basuh calana teh. Keur sare sabetah-betah urang teh teh. Sabab calana basuh. Pas udang teh nya. Teh udang teh. Basuh kunaon, Bah euy? Duka dapat gibreg calana teh. Ya udah keur ngipi keur betah-betah sare, kita sudah kot basuh tan calana teh. Alah nya. Boang ngimpi eta meureunnan nya. Nyis aing bakat tadi geus boga pamajikan teh sok kitu da. Kot jemblong kasur teh. Mandi teh tadi subuh. Teh da teh naon. Kudu mandi bala mun ngimpi kitu mah. Komo kot ngimpi ka sajibregna kitu mah bling aing ah. Wah, da ngimpi na ngimpi kiih. Aya. Sugan teh ngimpi kebelekek. Yo, hang tebak sok yo. Barang naon geus puguh geuleuh penasaran teh aya ngambean. Yeuh aing bakat ah sok teu tebakan we teh. Geus puguh tara katebak aing sok hese. Naon atuh bieu teh? Barang naon geus puguh geuleuh penasaran teh aya ngambean. Barangkal lah nyaho urang oge. Naon teh nyaho kana barangkal atuh. Kacapruk barangkal mah teh asukeun bau da. Eueuh deui ari barang geuleuh mah kecuali hitut. Nya. Lain lah. Sok barang naon tebak. Ah asa soak deh ka ieu mah pertanyaan teh. Ngacapruk wae. Aya ieu mah meureun nya. Mun katebak rek dibere hayam nu jago. Wah nu bener bah euy. Nya. Ke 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 like mikir heula tuh euy. Naon nya euy? Bau barang naon sok bau penasaran. Caduk lah nya. Belugug-belugug teuing pira nu kitu. Sok atuh ah aing taluk nya ah. Taluk nya geus lah sok. Nya bak tai hayam, kon sok penasaran geus puguh geuleuh tai hayam geus ka hayang nyambean. Ampun ya, si Rere aya sakalieun Gusti. Jelema teh. Ampun, kurang nganteran-nganteran kopi ke dia ya. Oh, jeung molor heuleut aja sana teh. Secara da ieu teh jang pagawean manehanana. Ya kan eueuh sakalieun. Ka babaturan teh. Hees hees we. Pagaweanna. Ya. Ampun aing nyata hiji ka jelema teh. Batur pakupis ge. Nyaan, hayang teh duit duit we. Di anseunna teh. Dasar irung duitan. Karena duit mah taamur masih aya di mana-mana oge. Anjir, si Ohang kot barang gawe keneh wayah kieu nya kasurupan jurig naon geus budak teh nya. Biasana gaya teh hees tapi ayeuna mah kot getol digawe. Teu hayang aing mantuan ge ah da main ge tarabat mantuan. Re, Naon? ieu teh kadeuleu sia teh aing kan barang gawe. Yo hampura lain teu kadeuleu teh tadi ditinggalikeun lebar aing tos perawatan ye teh. Cik atuh sia teh bantuan baturan nyacara aya kacida-cida teuing sia teh. Eh nyaan aing mah.